Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanir rahim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhiril anbiya'i wal mursalin. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, yushiku an ya'tiya 'alan nasi zamanun la yabqa minal islami illa ismuhu wa la yabqa minal qur'ani illa rasmuhu masajidahum amiratun wa hiya kharabu minal huda ulama'uhum syarrun man tahta adimis sama min indihim takhrijul fitan wa yuqaddimuna rajula laisa bi aqra'ihim wa afdalihim illa liyughannih. Hadis riwayat Imam Al-Baihaqi. Para hadirin yang dimuliakan Allah, alhamdulillah pada kesempatan pagi ini kita bisa berkumpul, bermuajahah serta bersilaturahim dalam satu momen yang begitu membahagiakan. Kali ini membawakan salah satu tema yang cukup menggemaskan ini. Tema yang dibawakan adalah jalan terjal menegakkan syariat Islam. Ini kayaknya panitia sengaja ya. Nantang. Ngegaur ya masih katanya. Tidak lupa ucapan terima kasih kepada seluruh jamaah yang sudah hadir lebih awal dari saya. Para hadirin yang dirahmati Allah, berangkat dari salah satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi di dalam Kitabul Fitan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan nubuwah cahaya kenabiannya, dengan atas dasar wahyu yang diturunkan, beliau mampu menerangkan apa yang belum terjadi, apa yang akan terjadi, apa yang sedang terjadi, dan apa yang sudah terjadi. Makanya Rasulullah itu tidak pernah berbicara sekehendak hawa nafsunya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Rasulullah mah tara nyarios tara sasangem sakahoyongna pribadi anu dasarna tina wahyu, in huwa illa wahyu yuha, kecuali apa yang diwahyukan oleh Allah padanya. Jadi qaul Nabi sadayana mangrupikeun wahyu. Maka dalam satu kesempatan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi ini, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, baginda Nabi kita, mengatakan bahwa yusiku an ya'tiya 'alan nasi zamanun, tos deket bakal datang ke umat kami hiji zaman, hiji la yabqa minal islami illa ismuhu, moal nyesa nu disebat Islam, aturan Islam, syariat Islam, akidah Islam, akhlak Islam, illa ismuhu, kecuali tinggal namanya saja. Wala yabqa minal qur'ani illa rasmuhu, serta moal nyesa nu disebat Al-Qur'an illa rasmuhu, tinggal tulisannya saja. Masajidahum amiratun, masjidna megah, mewah, agreng mentereng, hade dangong matak bengong anu nokong. Wa huwa kharabu minal huda, tapi eta masjid teh jauh tina pituduh. Ulama'uhum syarrun man tahta adimis sama min indihim takhrijul fitan. Ulama-ulamana jararahat dina eta zaman, bahkan leuwih jahat tibatan jalma nu aya di kolong langit, min indihim takhrijul fitan, tina lisan eta ulama teh kaluar fitnah-fitnah. Satanu terakhir saur Rasulullah, wa yuqaddimuna rajula laisa bi aqra'ihim wa afdalihim illa liyughanni, bakal diangkat seorang pemimpin sanes solehna, sanes jujurna, sanes adilna, sanes bijaksana, illa liyughanni, tapi pinter lolonokanana. Kirang naon atuh fasilitas urang teh dipaparin ku Gusti Allah teh. Akal nu tos nyampak, mata nu tos remrak, cepil nu tos bengras, lisan anu tos fasih, rizkina fasilitasna tos dipaparin ku Allah Subhanahu wa taala. Komoleta Sunda mafasih mengucapkan kalimat-kalimat yang lain, baik kalimat bahasa Arab, kalimat bahasa Inggris. Orang Sunda mah teu kaciri. Orang Jawa mah
Moal tiasa siga orang Sunda. Ya udah Deni Pinto sok ngobrol bahasa Sunda da anger we logat Padangna ka ciri ya. Da salaras nama abdi teh orang Sunda. Waduh. Maunya bahasa Sunda gitu. Tapi lamun abdi nyarios orang Sunda, nyarios bahasa Jawa teu ka ciri Sundana. Sugeng enjing Mas tempo di mawon, mboten nate kepanggih. Nggih. Sampeyan wong Jawa mboten kula wong Sunda. Mosok cenjok kitu we reuaseun teu apaleun. Bapenak jeung urang Madura si kuring. Dek kimah coba mereka. Sampeyan orang Madura, jog-jog kitu we. Jadi orang Sunda mah plus-plus ka ditu ka dia. Orang Jawa menyeros bahasa Inggris wae atau bahasa Jawa logat Jawana teu tinggalin. What are you doing here? Eta fasilitas tos dipaparin ku Gusti Allah teh. Mata nu bengras, ieu mah ibu-ibu, ieu mah bapak-bapak, itu mah warna-warni, aya nu koneng, beureum, hejo, dipisahkeun ku mata teh. Sanajan hiji waktu mah sok katipu ku mata teh disangka hejo padahal beureum. Pan aya mah sugan teh hejo logona Ka'bah ini keusina mah beureum gitu. Tasawwur Rasulullah teh yusiku ayyati 'alan nasi zamanun, suatu saat engkau akan bertemu dengan satu zaman la yabqa minal islami illa ismuhu, moal nyesa Islam teh kajabat tinggal ngaranna wungkul. Islam nama mayoritas 84,6% di Indonesia, tapi tatanan keislaman tak tergambar di dalam kehidupan. Jadi ngabring Islam nama mayoritas, tapi ngabring tepuguh. Disebutna di bahasa Jerman mah yut aga, burayut aya tanaga. Badag tamu. Sok tinggal orang Islam, boro mayoritas, tapi partai Islam iraha meunang sok. Mun kapungkur mah nya. Zaman kapungkur aya Masumi, Majelis Syuro Muslimin Indonesia, menang telak. Islamna areling kene. Ari aya mah kalaka urang Islam kene ya datang memawa agama lah kana politik mah. Itu. Di obrolan di sawah, Pak, sok keluar sabaraha kintal osno ai teh sok kegeng we 1,5 ton mah tina sawah teh. Ulah hilah Paknya zakatna nya. Da wajib zakat mah samisana wajibna salat. Alah ceramah mah di ditu lah tong ceramah di sawah, di masjid ceramah mah. Mau jeung nitah zakat sagala. Bapak nggak modal uhalin tan di pasar muhun sok balanya we. Bapak 2,5% nya tina balanya eta karena dikeluarkeun zakatna. Alah tong ceramah di pasar, di masjid ceramah mah. Manya di pasar ceramah tempat dagang ieu mah. Oh, mikirna terus mulai sekuler aya mah. Paingan ari agamana teh dibawa ka sawah mah atuh mancongan wates batur teu asa doraka teu era-era. Paingan agamana di masjid wungkul mah aya agama teh di masjid we teh dibawa ka pasar, paingan ngurangan timbangan teu asa dosa. Ai politikna di partai wungkul mah, politikna di kantor wungkul mah paingan atuh korupsi teh ka era. Baheula mah korupsi teh dihandapkeun meja, beuki teu era naik ka luhur meja, pan ayeuna mah digubuk jeung mejana. Dikorupsi dibawa jeung meja-meja. Jadi tatanan syariat Islam itu tidak pernah terlihat jelas di dalam kehidupan. Kenapa demikian? Karena Rasulullah bersabda, yusikul umamu antada'a alaikum kama tada'al akalatu ala qas'atiha. Bakal kejadian jeung karandapan ku anjeun hiji zaman. Engke umat Islam teh bakal siga kadaharan nu dihidangkeun dina meja makan. Siga bolu disimpen dina meja makan, diriung ku jelema lapar. Tah umat Islam teh siga boluna. Oh, comot pada ngaroeng, pada ngahuapkeun, pada ngajueng. Ayeuna kan gitunya. Umat Islam yang begitu besar menjadi santapan-santapan syahwat nafsu politik belaka. Ketika ingin menang dalam urusan politik, libatkan umat Islam. Ketika ingin ada dalam satu posisi, libatkan umat Islam. Dina politik nyalon ke lurah ngadadak soleh.
Biar nama tara salat acan ngadadak di kopeah jumaahan saminggu 2 kali. Rajin dina kampanye nate bapak tuh apa? Abdi teh paling simpati ka umat Islam, abdi mah muslim bapak. Maka abdi nyalonkeun ayeuna jadi kepala desa. Abdi teh muslim sejati bapak. Malahan mah abdi Al-Qur'an apal 34 juz. Kaciri bloon teh. Abdi mah tahajud ge siang wengi. Umat Islam hanya menjadi satu santapan. Mata aya nama ka Islam teresep kana sorakna butuh rata-rata. Apa ini akan dibiarkan? Tidak. Tidak boleh dibiarkan. Saya teringat kata Profesor Dr. Mahfud MD, Menko Polhukam. Kata Prof. Mahfud, saya bangga dengan NU dan Muhammadiyah karena dua organisasi Islam ini menjadi penopang bangsa ini berdiri tegak dengan para pendiri sebagai tokoh nasional pejuang di Indonesia. Pohok Mahfud teh betul. Saudara kita dari Muhammadiyah, saudara kita dari Nahdlatul Ulama adalah dua pilar penopang bangsa ini tetap berdiri. Tapi Prof. Mahfud lupa, dan menang Profesor ge pohok. Prof. Mahfud lupa menyebutkan dua organisasi besar lagi di Indonesia. Satu, Syarikat Islam. Yang kedua, Persatuan Islam. Nah, cenah Ustad, nulis sebat Nahdlatul Ulama sebagai organisasi induk terbesar di Indonesia adalah satu penopang yang kuat bangsa ini tetap berdiri. Dengan begitu gagahnya, dengan bansernya, dengan pendiri Nahdlatul Ulama Kiai Haji Hasyim Asy'ari yang pernah mencetuskan resolusi jihad untuk melawan sekutu pada masa itu. Inggris dipukul mundur dengan resolusi jihad Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Top, mantap. Kiai Haji Ahmad Dahlan sebagai pendiri Muhammadiyah tetap eksis Muhammadiyahnya sampai sekarang sebagai satu ormas yang bergerak di bidang pendidikan dan sosial. Rumah sakitna pabalatak, sakolakna ribuan. Naon cenah Syarikat Islam, naon jasana? Apaan host Cokro Aminoto teh Haji Umar Said Cokro Aminoto sebagai pendiri Syarikat Islam adalah orang yang begitu berperan penting untuk mencerdaskan kehidupan bangsa pada saat itu. Ari Persis Persatuan Islam, naon cenah jasana? Apanan Ahmad Hasan sebagai pendiri Persis dan juga Muhammad Natsir sebagai pending founder dari Persis adalah tokoh bangsa sejak dulu yang mengenalkan masyarakat Indonesia terhadap agama yang benar-benar dari Rasulullah. Bahkan dalam salah satu bukunya Soekarno menyebutkan, sahur Soekarno, Ahmad Hasan atau Ahasan atau kita mengenal dengan Hasan Bangil adalah salah satu guru spiritual utama saya yang mengenalkan saya terhadap Islam yang sebenarnya. Tuh, cek Soekarno wae, Ahasan teh guruna Soekarno. Maka lamun PDIP dan Megawati beserta turunan-turunannya mau berkomitmen sebagai pengikut Soekarno, maka seharusnya Megawati dan Puan Maharani ayeuna geus jadi anggota Persistri. Man lamun Megawati jadi anggota Persistri, saya meyakin Mbah Surya jeung udah Mbah Surya pasti jadi Satgas ya. Nah, cenah Mbah Surya usah jadi Satgas, udah jadi Satgas mah teu kudu nu kasep. Para hadirin yang dirahmati Allah, disebatkan teh Rasulullah teh yusikul umamu an tada'a alaikum kama tada'al akalatu ala qasatiha. Maka siga tuangan di meja makan. Saatos kondisi umat Islam ngamang gitu. La yansi'anallahu alaihimul wahan. Ku Allah diterapkeun kana hati umat Islam teh penyakit wahan. Mal wahanu ya Rasulullah. Naon wahan teh cenah Rasul saur sahabat? Qala saur Rasulullah disebut wahan teh hubbud dunya wa karahiyatil maut. Terlalu cinta pada dunia akibatnya takut terhadap kematian dan menghadapi kematian.
Resep kana dunya, resep sieun maot nya eta penyakit urang nya. Rasulullah melangkung uninga akibat cinta teuing kana dunya jelema jadi sarakah, akibat sarakah loba jalema nu sieun lapar bari keur ngagayem. Oh cok abdi mah sieun teu bisa dahar we cenah eta kalau heula eta bari ngagayem abdi mah cenah sieun teu bisa dahar we cenah isuk eta teh pan candikeun. Suruh sajaya mah geuningan kumaha cenah suruh sajaya mengobrolkeun kasusah unggal poe bari nginghak cimata nyululung curhat di warung kata tangga meuli susah cenah abdi mah hirup teh nya sieun teu bisa dahar we isuk mah eceum nih hese-hese teuing nya ayeuna neangan nafkah bari ngagayem poho teh bari ceurik teh bala-bala beak 5. Bapak-bapak ngobrolkeun kasusah ari udud ji samsu wae kumaha. Jadi sebenarnya mah susah teh teu aya. Tapi orang banyak terlalu percaya dirinya, tapi dia tidak tahu terhadap dirinya. Percaya diri osok ngan tahu diri henteu. Saya perokok sama, bapak-bapak seueur tukang udud. Boleh? Boleh, silakan. Tapi yang tak tahu diri itu ari udud mampu, ari meuli lipstik jeung pamajikan teu mampu. Dengekeun teh bapak-bapak. Ori ngusuk unggal minggu, ori beas ngoletrak dia. Da tiap pemilu eta partai Islam tibatan menang kalau kabubar tuh. Aya we bukan di meja-meja aya we. Da kumaha itu. Maka saya sering menyebutkan ada satu adagium yang harus dikenal oleh masyarakat, bahwa dalam politik adagiumnya tak ada musuh yang abadi dan tak pernah ada kawan yang abadi, yang ada hanya kepentingan yang abadi. Butuh dirangkul teh butuh ditalapung gitu. Bahwa lama bentroknya, bentrok ayeuna koalisi. Tadina berkoalisi ayeuna misah. Sok dipayun mapan eta partai teh partai penista agama, jangan pilih partai penista agama. Pek teh ngusung ayeuna si anu makani raresep ka dinya teh HP teh rek ngagorowok era geus nyebut partai penista agama. Dan politik begitu tuh. Mata orang mending berjamiah. Jamiah mah kering ngajorowok mun salah teh tadaek ngadenge oyak-oyak gitu cak nah da imah urang ngan omat sim kuring ulah sok nengaran kandang sorangan siga domba jebret karena kandang sorangan teh tempo kenteng nangolosod pas hujan penuh ribung sirahna ya. Tapi udah biasa nu disebat kandang domba mah tara ruksak kumuning kandang domba mah ruksakna domba di tengah. Matan Islam ge mahjubun bi muslimin. Nu disebut Islam teh ruksakna teh tuh ku batur ku urang keneh. Ku urang saha? Urang-urang nu sok ngaku Islam. Pan aya nu anyarnya punya. Di ditu tuh di Al Zaitun. Nya. Pesantren weureu. Juga jakeun. Weureu eta istri sapna dihareup jeung lalaki. Apa najisnya wanita? Lain urusan najis, ini urusan aturan. Wanita dianggap najis, tidak boleh di barisan depan. Hai blow on teh bagi-bagi. Ieu mah beak ku sorangan. Sidik Rasulullah nangtoskeun kitu, berjamaah mah sab istri nu sae pangpangkeurna, pameget anu sae pangpayuna. Pan aturan Nabi eta mah. Nya, iraha dibalikeunana nya. Sekarang lagi mencetuskan khotib wanita. Jadi khotib Jumat teh awewe. Kan weureuh cek abdi ge. Malahan jangan ibadah haji ke tanah suci karena Indonesia juga adalah Indonesia tanah yang suci. Kumaha iteh? Paingan berarti lain beja baheula teh cenah. Rek ngadamel Ka'bah bejana baheula.
pernah rek ngadamel Ka'bah di ditu di Indramayu teh. Kenapa? Indonesia tanah yang suci. Rek ngadamel sumur jam-jam pangparatan di Mekah cenah. Kudu ngaganti ayat Quran atuh. Walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Engke bakal diganti geura. Walillahi 'alan nasi hijju Indramayu mahnya. Hijjul bait mah itu. Tawaf di Gunung Malabar mana pantasnya. Sa'i di Jalan Anyar, riweuh pisannya. Kapangi hebruh bre aya namanya. Saudara, ini madhabnya apa? Madhab saya adalah madhab Bung Karno. Si ngacok. Nyebutkan madhab Bung Karno bari serius. Abdi menyebutkan anu di masker madhab Jokowi kan heureuy namanya. Ya mah serius da ibadah so. Begitu terjalnya untuk mengejar syariat Islam. Kenapa? Karena yang menolak terhadap hukum syariat Islam bukan orang lain tapi orang Islam sendiri. Bu, mun dina Islam nu maling diteuk-teuk panangan. Anu maehan dipaehan deui kecuali dimaafkan oleh keluarganya. Lamun nu maling diteuk-teuk leungeun, ibu sieun teu? Nah, jeung sieun sikeun rek maling. Abdi mah teu sieun, nah da moal. Jadi banyak orang yang protes, itu kejam, tidak boleh. Orang yang mencuri dipotong tangan, itu kejam sekali, melanggar Undang-Undang Nomor 39 Tahun 99 tentang hak asasi manusia. Tidak boleh diterapkan di Indonesia. Temunang dituk-tuk leungeun. Nah sieun, arek sia eta mah. Arek sia eta. Islam itu adalah agama yang kejam karena memberlakukan potong tangan. Sampai Rasulullah mengatakan, kalau Fatimah binti Muhammad mencuri, laqata'tu aidiha, aku akan memotong tangannya. Saur Rasulullah teh, tuh nya kejam. Ai karena Islam kejam, ari ayeuna aya usulan, bagaimana kalau koruptor itu dihukum mati? Teu. Ari karena Islam nyebut kejam, potong tangan, ari manehna ngusulkeun diteuk-teuk ti hangkopea. Kan eta langkung kejam. Sing horeng sanes urusan hukum diberlakukan kejam, tapi hate nu teu narima kana syariat Islam. Maka hal yang paling cocok mengenalkan setiap orang Islam pentingnya penegakan syariat Islam itu. Tapi alhamdulillah di urang mah aya kompilasi hukum Islam ayeuna teh tentang perwakafan, undang-undang perwakafan, undang-undang zakat. Terus lengkap di urang. Undang-undang pernikahan diakui secara perdata maupun hukum adat. Malahan pan dicetuskeun, Bu. Kamari tos piomongeun deui untung teu disahkeun. Aya rancangan undang-undang nikah siri. Nya keur nu teu payu mah. Kamari aya RUU tacan jadi undang-undang, rancangan undang-undang nikah siri. Nikah siri itu diartikan sebagai nikah yang tidak tercatat di pemerintahan. Jadi sanes nikah nyumput sanes. Nikah siri itu yang tidak tercatat di pemerintahan. Maka di bagian sanksinya para pelaku nikah siri kalimatnya, barang siapa seorang suami menikah tanpa izin dan sepengetahuan istrinya kemudian ketahuan, maka si suami akan dihukum 5 bulan penjara dan didenda 6 juta rupiah. Puas dah. Jadi lamun si bapak nikah deui ka ibu, terus kapanggih ku ibu teh, maka ku ibu dilaporkeun. Maka si bapak bakal dikurung 5 bulan sarta didenda 6 juta. Setuju, Bu? Setuju. Bapak setuju? Ararek. Sanes sepeda abdi sok ngadukung ibu-ibu punten Paknya. Abdi mah lamun aya undang-undang eta satuju. Nah, cenah Ustaz satuju sami sareng ibu-ibu sabab dina RUU na ge rancangan undang-undangna lamun kapanggih. Mantak mun nyanung ulah.
beres Islam wungkul nu tinggal ngaranna teh saur Rasulullah wala yalqa minal qur'ani illa rasmuhu moalnya sa Al-Qur'an tinggal tulisanana wungkul. Quran memang ngajeblak berbagai ukuran dengan khot yang bermacam-macam, tapi illa rasmuhu tulisanana we. Bu, abdi sering dibahas ieu mah, ngemutan deui ya. Al-Quran dengan untaian kata mutiaranya, dengan bahasa balaghah yang begitu dalamnya. Dina Al-Quran mah nyarek, mabok, nyarek, maling, sareng nyarek, zinah beda. Ari zinah mah kalimatna la taqrabuz zina innahu kana fahisyatan. Tong deukeut kana zinah mah. Ari kana judi mah kalimatna fajtanibu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsum min amali syaitan fajtanibuhu. Kana judi kudu jauh, kana zina ulah deukeut. Naon bedana ulah deukeut jeung kudu jauh? Naon bentenna? Sami, ari sami mah mau dibedakeun. Ibu kieu atuh, ai benar sareng betul sami teu? Ari sami mah mau dibedakeun kalimatna. Matak bedakeun ge beda. Benar sareng betul teh beda. Superman pembela kebenaran, manya Superman pembela kebetulan. Ngewa tuh. Benar jeung betul teh beda hartosna. Ari zina mah dina Quran la taqrabuz zina, jangan mendekati ulah deukeut kana zina. Ari kana judi mah pajtanibuhu kudu jauh. Naon bedana? Kana judi mah kudu jauh. Nah, sabab bisa dilaksanakeun sanajan bari jauh, tos jauh ge kudu jauh. Ari kana zina mah ulah deukeut, sabab zina mah moal terjadi lamun teu deukeut heula. Da abdi mah zinahna ku remote usah atuh bisa. Zina mah lami prosesna teh. Masih keneh WA-an, tina inbox heula, ngalih kana WA, susulumputan heula, namina Susi ganti ku Alek. Janjian heula, nonton heula, pendekatan heula, tos pendekatan karek terjadi lila prosesna teh mata ulah deukeut. Nah, mau jeung pengalaman pribadi ari ibu. Wanian di dieu mah. Saya pengalaman pribadi ieu mah. Udah Deni Pinto nerangkeun ka abdi. Carana teh kitu. Ieu mah kudu ngalaman wae. Padahal ustad ge nerangkeun akhirat can aya nu maot eta. Nya. Tukang enog ge nawarkeun enog tarang enog. Karena maok bae nama, ayeuna tadi mah bab judi sareng zina, ayeuna mah maok sareng zina tos beda deui wae. Ari maok mah disebut teh pamaget heula as-sariqu was-sariqat. Nu maling lalaki jeung maling awewe. Ari kana zina mah disebutna istri heula az-zaniatu waz-zani, pezinah wanita dan pezinah laki-laki. Kunaon jeung? Ari zina mah disebut awewe heula sabab zina mah datangna ti awewe lain ti lalaki. Haho. Ari maok mah disebut lalaki heula sabab bangsat mah rata-rata lalaki. Sanajan nu butuh ku lalaki teh awewe mah butuhan ku lalaki mah cantang butuh ku awewe. Nah, cenah ustad kitu eta geuningan dina film aya ge nini pelet eueuh aki pelet. Besok melet mah ini butuhan ku aki-aki gitu. Bangsat rata-rata lalaki, matak disebutnya lalaki heula as-sariqu was-sariqat. Lamun zina ti istri datangna disebutna istri heula az-zaniatu waz-zani. Matak lalaki mah seuneu moal mangabebela, moal badag seuneu teh kajaba bensin ngadeukeutang. Matak ibu makan ditutup-tutup. Kan zaman ayeuna mah ti luhur diturun-turun, ti handap ditaek-taek, ti tengah dibolong-bolong. Lempang ka ditu ka dieu, beri rambut beureum, duh kukuna dipedikir-pedikir.
bari mapah nganggo tas alit dibeungkeut rambutna teh nganggo acuk indis nganggo rok ponok tong boro urang atuh udah di pintu wae bersin ningali nu kitu ngan api-api we aya istrina lho. Begitu sulitnya penegakan syariat Islam itu karena muslimnya tak sadar terhadap kewajiban untuk penegakan syariat Islam, maka jalan dakwah mengenalkan pentingnya Islam terhadap umat Islam adalah satu kemestian. Masajidahum amiratun wa hiya kharabun minal huda. Nu salajengna saur Rasulullah masjidna megah, agreng, mentereng. Saur urang Sunda mah sigrong, hade dangong matak bengong anu noong. Sae ngan eta masjid teh jauh tina pituduh. Seharusnya masjid dijadikan pusat gerakan, pusat ekonomi, pertumbuhan ekonomi, pusat harokah, pusat pengkaderan. Ayeuna mah pan masjid dijieun pusat hiburan. Ayo namanya ngadamel masjid jadi tempat wisata tuh. Tapi da lain masjid tempat wisata lah da leuheung keneh. Ieu mah wisata di jero masjid aya teh. Nyanyian gitu. Ayo Umar bin Khattab mah paling anti ban karena syair-syair teh ada yang bersair tempo Umar bin Khattab teh cicing. Aya Rasulullah mah teh sieun ngagambarkeun mubah eta teh musik teh. Tapi etika nah di dalam masjid itu jangan pernah bernyanyi. Tong nyanyi, tong lagu di jero masjid mah. Ieu segala dinyanyikeun. Maghrib Robbana ya Robbana. Ya. Faghfir lana dunubana. Naon cing hartosna? Pangeran abdi, hampura dosa abdi. Tong ka Gusti Allah ieu mah KRT we. Urang beas-beak cek urang teh, "Hei Pak RT, aya keneh raskin." Itu sia cek RT teh ganeng sia itu. Untung hukum malaikat teh mas Robbana ya Robbana, cek malaikat teh kumaha sia. Ngopi omongan gitu. Moal. Di luar nyeranyi masuk walaupun nyanyiannya berbentuk syair. Dulu orang jahiliyah mencaci Rasulullah dengan syair, maka para sahabat membuat syair untuk membela Rasulullah gitu. Tapi kan bae syair-syair kitu mah pan eta mah sanesti Rasul damelan urang ngan pedah didalilan geus keneh abdi nu tara ya syekhana ma'a salama fi amani syekhana Allahu rabbirhamu rabbi ruhina ya rabbana bisa abdillah ya badratin min haza kulla kamali ماذا يعبر عن أولاك مقالي لسبيل kemarin mah di Majalengka ya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Itu lagu naon itu cenah. Oh, itu lagu itu. Hasyar lagu India. Cek seumur ini sagadang deui bakal aya tumheho nya we bijil kamari nya. Aya bijil tumheho ge. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyati wa tarabi. Oh ya tumheho teh. Tong dinyanyi-nyanyi di masjid, Ceng.
Nah, atau dijadikan di masjid, ulah gituan di masjid mah ada satu etika di dalam masjid. Da ibadah mah teu meunang di kitu-kitu, pedah bapak resep misalnya. Karena lagu-lagu India, adan di India kan teu kene. Yang di Baledogan kumaha? Ya. Resep karena lagu India, langsung ada teh. Hayyalah sholat, hayyalah sholat. Keluar di masjid pernah kebugan. Masajidahum amiratun wa hiya kharabu minal huda. Ulama uhum syarrun man tahta adimi sama min indihim takhrujul fitan. Ulama-ulamana jara rahat leuwih jahat tibatan jalma nu aya di kolong langit dibanding orang yang ada di seantero jagat. Min indihim takhrujul fitan, dari lisan ulama itu keluar fitnah-fitnah karena kepentingan urusan politik semata. Mereka menjual kekuasaan, keimanan dan umat hanya untuk kepentingan politik. Saya katakan orang yang seperti ini bajingan tenggelam. Ngajual umat, ngajual agama, ngajual organisasi untuk kepentingan politik. Kan bajingan, bajingan mah kasar teuing. Aya bahasa ilmiahna, nu kitu teh bahasa ilmiahna teh goblok. Kan kacida, Pak. Organisasi dijual, umat dijual, ayat dijual hanya untuk kepentingan politik. Kan kurang ajar. Nu terakhir wa yuqaddimuna ar-rajula laisa bi aqra'ihim wa afdalihim liyughanni illa liyughanni. Bu panasnya kapoenya. Di pamangpeuk mah Pak, biasanya ibu-ibu sok moe tong, abdi moe tarang. Ya mah untung di dieu kan podiumna biasana dihanap. Abdi geus kikian teh. Ustad teraskeun we cenah haneut. Ibu haneut abdi ye. Kapan terakhir alhamdulillahnya ibu-ibu bari moe tongong. Matak urang kudu punya moto teh tos garuh moto di moe tongong ieu. Wa yuqaddimuna rajula, diangkat hiji pamimpin saur Rasulullah. Laisa bi aqra'ihim wa afdalihim, lain ku solehna, lain ku jujurna, lain ku faham kana agama, lain ku bijaksanana, illa liyughanni. Ghanna yughanni teh nyanyi bersenandung. Sing urang sok aya bersenandung tagonian. Hartosna kedahna mah jadi pamimpin teh teu cueut kanu hideung, teu ponteng kanu koneng. Ieu mah lolonokan, dinu hideung jadi hideung, dinu koneng jadi koneng, dinu hejo jadi hejo, dinu beureum jadi beureum. Matak jeung saha we koalisina teh? Zaman kiwari mah Bu, lamun teu bener urang cicing dina jam'iyah nyepeng pageuh kana aturan agama, maka fungsi berjamiah teh eta. Lamun nya urang gaduh niat menegakkan syariat Islam, sok cicing dina jam'iyah. Bapak resep HNU, cicing di NU. Bapak resep ka Muhammadiyah, cicing di Muhammadiyah. Resep di Persis, lebet ka Persis sok. Jadilah orang-orang Persis yang baik, jadilah orang NU yang baik, jadilah orang Muhammadiyah yang baik. Abdi Ustad belajar keneh namanya jantan simpatisan sok wios teu naon. Ya geus 5 tahun jadi simpatisan wae. Sae Ustad, sae jadi simpatisan teh kersa ngaos abring-abringan. Ngan lamun dina angkot mah teh simpatisan teh nangkel. Supirna eta, mobilna eta ngan teu di jero, tepina sarua, mayarna sarua. Ngan anu nangkel teh lamun labuh sok nyalahkeun supir. Matak mending lalebet sok, terus 2 tahun 3 tahun jadi simpatisan, daftar Pak Ketua Cabang kitu abdi daftar bari jantan anggota. Abdi mah da ngawas di Persis ki resepna ka Muhammadiyah, sok daftar ka Muhammadiyah, ameh sah jadi anggota Muhammadiyah. Resep ka NU sok daftar ka NU, hoyong jadi anggota Fatayat NU lamun ibu-ibu gitu. Nah ada mau ditanya di akhirat macam mau ditanya Persis NU Muhammadiyah, tong borok kitu geus sian kain celeng we mau ditanya atuh. Nah jeung ngaresian atuh. Ngaos tumpak mobil naon cek malaikat teh mau ditanya sarua. Tapi berjamiah itu pan ditaros ku Rasulullah ka sahabat teh.
Ari maneh rek di Ansor atau rek di Muhajir? Padahal Muhajir jeung Ansor teh sami urang Islam. Tapi ditaros cing puguh sa Rasulullah teh. Hal anta muhajirun aw ansor? Naon pentingna? Justru ku Rasulullah ditaroskeun teh penting. Naon nu teh penting dina agama? Dina Quran wae aya nu teu penting dina Quran? Tuh aya sadayana ge penting. Geuning cenah eta ustaz dina Quran aya nu teu penting. Naon? Kulu washrobu, sok anjeun dahar jeung nginum teu penting cenah. Nah, jeung aya dina Quran ceuk saha dahar jeung nginum teu penting? Penting. Teu jadi anggota dewan mah moal maot, teu dahar teu nginum saminggu mah tah. Billahi taufik wal hidayah. Wassalam tah. Penting itu teh. Tangke di akhir mah Rasulullah bakal diangkat seorang pemimpin sanes ku jujur sareng adilna illa liyughni. Memilih pemimpin bukan masalah menang atau kalah, tapi di kubu mana kita berdiri tegak. Ulah salah kubu bisa nyongcol di alah lawan gitu. Apaan milih pemimpin mah terus diatur ku agama kedah bastotan fil ilmi wal jismi. Awakna seseg, otakna cerdas, good looking. Jadi otakna cerdas lantaran loba maca, awakna seseg lantaran olahraga. Kitu milih pemimpin mah. Nu otakna hebat, awakna seseg. Ulah nu awakna rengkung, otakna dongo. Tapi tong nyalahkeun itu di batur ieu mah di Malaysia. Alhamdulillah urang gaduh presiden nu kamari nu ayeuna menjabatnya sebelum pemilihan 2024. Alhamdulillah urang gaduh presiden yang begitu luar biasa menjaga sistem demokrasi agar tetap bersih dan berdiri. Karena banyak orang yang punya kepentingan agar presiden ini menjadi 3 periode. Bapak 3 periode saja, Pak. Bagaimana pendapat Bapak? Diwawancara kan kalau Bapak diusung menjadi 3 periode. Ya kalau saya sih enggak lah. Kalau saya tuh maunya pulang kampung. Saya akan kembali ke Solo menjadi rakyat biasa. Jadi Bapak tidak minat untuk mengajukan kembali undang-undangnya sudah menyatakan bahwa tidak boleh. Tidak boleh toh? Tidak boleh. Undang-undang itu jangan dilanggar. Kalau saya enggak bisa lah. Kalau 3 periode saya mau pulang ke Solo, biarkan yang lain. Sudah pusing saya. Alin cek Pak Jokowi teh 3 periode takut mengkhianati undang-undang. Mantap gitu. Cawe-cawe. Jangan takut kehilangan kekuasaan. Intinya begitu, karena kekuasaan itu tidak pernah hilang tapi berpindah, dilanjutkan oleh orang yang baru dengan visi yang baru. Gitu cek Aanis teh. Agim ditaros kan. Bagaimana untuk pilpres sekarang? Itu tidak biasa ya dalam urusan politik. Agim. Tapi kalau disuruh memilih, itu lebih memilih yang mendekati terhadap syariat Islam ya. Bahagia sekali. Kalau misalnya yang jadi presiden itu yang paham terhadap penderitaan rakyat, betul tidak? Saudara Agim, jadi urang ge milih teh sanes pilih ku Agim sanes, tapi urang kada paham memilih presiden adalah ibadah karena menentukan 5 tahun nasib kita ke depan sebagai penentu kebijakan publik selama 5 tahun, dan itu nasional seluruh Indonesia. Maka kedah nu syar'i lamun seug teu sanggup milih partai Islam, caleg muslim anu kuat, da bobohan dulur cenah ieu mah abdi mah keikat ku dulur nya sok pama bapak jeung ibu minimal pilpres
eksekutif harus dimenangkan oleh orang Islam. Ustadz politik identitas. Nah, hari abdi nitah milih orang Islam, nitah milih caleg serang pemimpin anu muslim disebut politik identitas. Gening batur. Orang Kristen nyebutkan pilihlah pemimpin yang seiman. Nah, teu nuding politik identitas kali itu pan sarua itu ge. Orang Kristen gaduh hak pikeun miwarang umatna milih anggota dewan anu Kristen. Orang Hindu berhak untuk menyuruh umatnya memilih yang beragama Hindu. Maka orang Islam punya hak untuk menyuruh umat agar memilih orang-orang yang soleh, orang-orang yang muslim. Gitu intinya. Yuk kita bergegas semuanya bahwa kontestasi politik bukan cuma urusan duniawiyah, tapi ini adalah jalan pertama naik tangga untuk berhasilnya penegakan syariat Islam di Indonesia. Terus capek ya. Jeung beki siang sok beki piomongan abdi kewe lah piomongan nya. Ulah waka ayeuna mah ngan judulna geudah ieu pika hariwangan tapi ayeuna mah nuju lalaunan gitu. Abdi mah terlalu dak ledek ayeuna mah sieun. Nya. Muji we ayeuna mah. Intinya terlalu dak ledek, tara sundar sindir ayeuna mah tos teu pati pinter kegituan. Teh nya. Ngan bisi oyong terang Ustad ari engke Ustad 2024 milih saha Japri we engke ge aya nya. Cekaplah berasa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ternuhun sadayana.